Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh nyaeta dongeng di Mang Jaya Official. Mang Jaya sapara kanca di Mang Jaya Official ngaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun tiasa katampi kalian kabingahan. Para mitra sadaya, carios nyamung nuju di hancak ku Mang Jaya nyaeta Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng karangan Tatang KS para mitra ti karaos aya na nincak bagian ka-42 nya barawargi. Bagian ka-42. Aduh, aya dongeng teh atuh di hade-hade sangkan sae, di alus-alus sangkan payus di reka-reka malar siga. Salajengna para mitra sadaya Gobang Naga Sakti karangan Tatang KS urang lajengkeun. Terasa eta tarucingan ye, cing, naon kinten-kinten. Tata rucingan ieu para mitra, pemikumang jadi dirugikeun ka mitra. Pada dijawab moal ye, jawab-jawab biasa we dina komentar. Cing naon ari aki-aki rag-rag sila para mitra. aki-aki wae pedah Mang Jaya aki-aki para mitra. Aki-aki rag-rag sila naon cenah para mitra mangga. Cing-cing naon ya, aki-aki rang-rang sila teh para mitra. Di payun Mang Jaya, naroskeun naon aki-aki rang-rang surak. Ayeuna benten, aki-aki rang-rang sila para mitra. Aduh, mangga dijawab wae mangga. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, kasugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dongeng. Nu judulna nyaeta, judulna Gobang Naga Sakti karangan Bapak Tatang KS. Mangga tuh para mitra sadaya, mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Ayeuna teh sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka-41, Mang Jaya neraskeun bagian ka-42, carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Di Mang Jaya Official, sadaya kru Mang Jaya Official, tingawitan admin, nuga kru sadaya, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun dongeng-dongengna, bari ngabandungan siaran di YouTube-na. Mangga nyangakeun bae, carios nyambung Gobang Naga Sakti, karangan Tatang KS dina bagian ka-42, wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng karangan Bapa Tatang KS aya nincak bagian ka-42. Para wargi sadaya, sanggeus kabeh nyalampeurkeun pokman tilinanya kanu anyar daratan. Kesekedap bapa-bapa, dupi bapa-bapa teh bade kamarana ieu teh? Pokna kalawan manor emed ngajawab. Numawi nemete kawartosan kupun anak Nyai Saurna teh. Jang Japar ngantunkeun, dupi Nyai saha sareng nuti mana atuh Nyai teh? Abdi mawasta mamantili bapa panganyerkan madi anir. Temal mantili, pok saurang tatangga manor emed katelah pakusut. Dupi numahalan saha Nyai? Iya pak, sareng itu saurang deui nanging iya mah parantos palastra nu itu matu. Temal mantili nunjuk kasomad jeung kasi jobin nugeus ngabanusan. Red pakusut ngareret kasomad ujug-ujug kak beung somad dicekek. Silaing nunjuk katelang sana ha? Cek pakusut. Bari rek meupeuh beungeut somad ngan kaburu ditewa ku mantili. Meni sakilat pisan. Ih, atos pak. Jalan ieu jalami ku abdi tos kenging ngawara. Mali anjeunna tos munut dihampura ku abdi ka abdi. Sareng deui anjeunna sasat diparentah ku guruna pak. Janten nu janten cucuk rungkangna mah guruna. Wah, ampun-ampunan nahaon make jeung ampun sagala barina oge. Ari batur teu meunang ampun ari manehna nyeun jahat. Asanya bedog dewek siapa cokok? Monyong sia. Pak Kusut tebenang dihalangan maneh nang ngepeskin dengan mantili. Tului ngalugas bedog rek mahala somad.
harita pakusut ngahumatkeun bedog ngan orokaya mantili ngaluarkeun ilmu panemu jampe pamake. Dina batina para mitra ngagerendeng, bari bedog dipencerong atu temahna pakusut ngadon agag-agagan rek ngadek teh teu bisa. Mantili niuk bedog kalawan dadak sakala bedog nu diamang-amang ku pakusut murag tina leungeunna. Atu batur salemurna para mitra sadaya. Harita olohok bengong mata simeuteun olohok ngemangkadu, teu sangka mantili luhur ilmu jembar ku pangabisa. Kunaon bapa bedog dipurageun? Mantili nanya ka pakusut para wargi. Aduh, punten nyai, punten, punten nyai. Pakusut meni barireum taksiran ngerasa era kunurea. Dupi bapa-bapa kadarieu teh bade maksad naon? Mantili nanya kanu keur ngagimbung. Hai pamaksada nama bapa teh bade ngabantun ieu layon jang Japar nyai. Wirehna me bapa kabartosan ku pun anak saur jang Japar parantos ngantunkeun tak kitu. Teh malam manor eme. Hari sakawitna mah abdi teh bade dibantun ku abdi ka panganyerkanana apa nanging ayeuna mah mama bapa maksad bapa kitu. Malih kami abdi mangahaturkeun nuhun kana bantosan ti bapa sareng sadayana wargi-wargi di dieu. Nanging kinten-kintena abdi kawidian upami ngiring bapa. Ih, mangga nyai mangga. Malih bingah kami bapa teh nyai ari nyai keur sarurumpaheun karo rompok bapa majalaran. Bapa mah teh acan pajang lebar tumaros ka nyai teh. Keun ka di ditu dina waktos nurineh urang ngobrol panjang lebar. Mangga nyai, mangga bingah pisan bapa. Mangga tu mangga-mangga. Hatur nuhun bapa menghapunten we. Sakantenan layon itu ge panganyanakeun urang sakantenan kubur di ditu. Da asa piraku kasebat layon jalmi bade diantep kitu bae tangtos we ngajantenkeun panyawat ka sadayana urang dieu. Ceuk mantili maksudna mah supaya layon si Jobin dipanguburkeun ku urang dinya. Oh, mangga nyai mangga mangga mangga. Sok euy barudak euy wayahna parayang euy. Ceuk Manor Emed teu hararese tatanggana marayang dua mayit. Tuluy dibawa ka imah Manor Emed kalawan teu diengkekeun deui dua mayit di pulasara sakumaha mistina. Ninca kawanci asar terus dikubur di hiji astana nu pernahna teu sabara jauh ti kebon Manor Emed. Peutingna sabadara rineh Manor Emed jeung anak pamajikanana ngobrol jeung Mantili di tengah imah bari nyinghareupan opieun. Ari Nyi Hamidah mah para mitra ti saprak dikuburna Japar teh gawe nangangluh bae. Ngarasa sedih ku perkara Japar teu sangka baris ponok umur ku jalan aya nu mahala. Nu jadi ngangluhna dumeh Nyi Hamidah jeung Japar geus pasini janggi pasang subaya. Rek ngawangun rumah tangga samalah inung bapa Nyi Hamidah ge geus satujueun. Dupi Kang Japar linggih di dieu parantos lami bapa. Enggak keneh nyai rupina mah aya kana 10 dinten mah. Panginten mung nya kitu ari kawit-kawit nama ieu teh pun anak ti payun kantos bade cilaka bade aya nu nyana ku pamaget tiluan. Kaleresan kapenda ku Jang Japar dugi ka salametna. Nyati harita ku bapa sareng ku ieu biangna pun anak dicandet. Di dieu kaleresan ayeuna teh kersaeun mali parantos aya kasauran ka pun anak. Bade teras mileuleuhkeun. Ari hegieu jantana nyai abong kenanu saperkawis mamuhun. Yuswa teu tiasa diukur ku urang. Dupi nyai ka Jang Japar teh kumaha naha saderek? Ceuk Manor Emed bari ngareret. Sanes bapa mung salembur we sareng abdi. Tiasa tepang sotenan sareng anjeuna sasat disarakan anu sanes pada-pada menaka perihan batin. Atu amenda abdi menaka perihan batin ku perpais pun bapa tos ngantunkeun. Kaduana ku pun lanceuk sakandung. Ari pun lanceuk mawaluhu alam tos maot waluhu alam aya keneh. Di paluruh wae berkah dugi kadanget ieu teu acan menak gamaran pisan. Sabada abdi tepang sareng Kang Japar teras ngadon nyiruruk di sesepuh. Di sesepuhan muhun di wewengkon Anir kirang langkung kenging 7 sasi. Ari kamari ieu anjeunna sasauran palai muli heula kasarakan maksana mah. Palai tepang sareng nujantan ibuna. Pada ngawagel oge ku sesepuhan abdi sareng ku abdi maksa anjeunna teh angkat. Kumargi abdi ngaros sariwang lajang disusul. Nanging teu kapenak bapa ari tadi tepang nuju ka ayan kitu dugi ka maotna. Numawi kange abdi mah. Oge naon teh? Kanyai khusus namanya. Tos ulah diamu emutan teuing, ulah diamu alit manah ku perkawis Kang Japar ngantunkeun. Kantenan upami bade ngemutkeun kana kanyerian mah bujeng-bujeng.
Nyai nutos pasiri janji pasang subaya sareng Kang Japar bade ngawangun rumah tangga. Sanos eceu ge sami-sami nyai. Nanging dalah dikumaha jalaran parantos dugi ka titis tulisna panginten. Nasib diri bagja awak. Sanos eceu oge teu acan kantenan sabaraha dinten deui atanapi sabaraha jam deui laminaku melendang di alam pamenangan ieu. Jalaran anu sarupi mah teu tiasa kasawang ku urang ti angalna. Angin Gusti Allah nu Maha Uninga kalayan anu nangtoskeun. Tumali kitu mugi-mugi we. Arwahna Kang Japar ditampi iman Islamna. Dilegakeun kalayan dicaangkeun di alam kuburna, dihapunten tina sagarupi dosa perdosaanana. Dibubuh kenging magfirah anu satimpal sareng amal anjeunna. Sawangsulna Nyai sareng janten Ibu Rama di dieu aya dina kawilujengan saterasna. Kalayan naon rupi kasayan ti Nyai sareng ti Ibu Rama anu parantos dilimpahkeun ka almarhum Kang Japar. Mugi nampi imalan ti Gusti Allah. Cik Mantili rada panjang lebar setengah ngabawadian ka Nyi Hamida. Anu teu eureun-eureun murag-murag genci mata samalah ku ayana caritaan kitu ti Mantili. Keur Nyi Hamidah lain matak namahan gede hate, malah asa namahan nyuat-nyuat as kana kapurihan batin. Atur nuhun kana piwejangna Nyai kapun anak sawangsulna ti bapa oge nganuhunkeun kana kasayan ti Nyai. Dina perkawis ieu pun anak. Dasare atna mau pamit teu ka bujengku Nyai mah mangrupina. Pun anak etang tos kacanak cilaka. Kalihna ti kitu bapa teu hilap manyatkeun doa ka Gusti Allah. Mugi-mugi Nyai aya dina kawilujengan saterasna. Kalayan kenging ganjaran nu saimang sareng kasayan Nyai. Atuh sajabi ti kitu upami Nyai rido kalayan teu ngaraos lingsem. Atos wae atuh di dieu ulah bade angkat-angkatan deui. Ari teu kagungan bujengeun mah. Perkawis tuang-tuang kitu Nyai asa piraku teu menak samanos di dieu kasebat di gunung oge Nyai. Atuh cenah tina teu menakna sasarengan urang teh. Aya sakedik wangindan diciwit-ciwit kitu saciwit ewak. Samut manor emed nyandet Mantili supaya terus cicing di dinya. Ditampi pisan bapa panganten ti bapa sareng ti ibu kalayan teu disimpen di hanap-hanap. Mung abdi teh masih kena aya kapanasaran hoyong ngaluruh heula pun lanceuk. Bade dipaluruh ka tilasarakan abdi nyaeta di bowongkon pase. Manawi pun lanceuk mulih deui kasarakan. Insyaallah iraha-iraha abdi tangtos ka dieu deui upami pun lanceuk parantos teu kapendakna disarakan. Nanging kitu ge hatur punten sanes abdi nampi kana pangasih atanapi pangangken ti bapa kalih ti ibu. Temal Mantili keukeuh aya maksud rek maluruh lanceukna nu katelah mantala. Mung Nyai kahoyong ibu ge atos we di dieu supados pun anak aya rencangna. Perkawis tuang-tuang kitu adat asa piraku ibu sareng apana kalih pun anak da Nyai ari Nyai naon teh di calonong di canolong naman mah sumuhun. Mung moal tiasa nyugemakeun panginten kitu. Cek Ibu Sarni pamajikan Manor Emet. Satujueun pisan hayang saterusna ngaku ka Mantili. Ditampi pangangken nama ibu nanging kumaha atuh abdi teh. Bade nyiapkeun heula kapanasaran maluruh pun lanceuk. Insyaallah di mana disarakan parantos teu aya matangtos abdi ka dieu deui. Temal Mantili tetep alesan rek maluruh mantala lanceukna. Lantaran manehna tetep panasaran rek neangan nu jadi lanceuk nepi ka panggihna. Ari ieu Ki Baraya ya terus ka mana atuh ieu teh? Manor Emed kakarananya. Kasomad nu gawena melenguk para mitra harita teu kecet-kecet. Ari Kang Osim kuring mah moal ngalalangkungan ka si Nyai Pamanor. Sanaos bade dicana ka mana-mana ge moal bade bahasu. Temal Manor Somad. Abdan, Temal Somad akhirna mah rek terus milu ka Mantili cana para mitra. Kapan rek balik deui kana jadi guru lain? Cek Mantili satara ngabanyolan. Harita teh bari ngareret ka Somad. Hah. Tibatan mamang guru balik deui mah kana jadi guru lah. Mending sapatkeun we ye beuheung mamang Nyai. Nyai suka hati, hitung-hitung mamang malah. Nebus dosa we, nebus dosa si Ujang. Tembal Somad. Atuh Mantili mesem. Mamang manyaan, cadu kudu ngahiji deui jeung ngaran si Bardawi teh lah. Nah, yang ulang tepung jeung irung-irungna acan lah. Tanya nama mamang teh nyawe, manehna butuh ku pagawe. Pikeun ngurus makaya, dumeh cek manehna bareto, perlu ku jelema pikeun pembantu. Baru emang hari, peut harita teh. Nah, ari akhirna ngadon digebruskeun kana jurang kamaksiatan. Duh. Mun gerang tiba heula kitu malah sanggup teuing mang teh ngilu jeung manehna atuh. Da nya eta atuh baheula mun amis pisan caritaanna teh. Mun rarangu ararami semararani semajarkeun teh cenah.
ngacaukur pembantu di ima. Nah ibu kina gening mang nuripuh ye. Dari basa-basa na teh nu matak mamang kacida percaya nage. Hari kata mah-tamah harita mamang teh keur ngalumruk teu boga pakasaban pisan. Nyaeta keur teu boga pagawean kitu maksud teh. Pokna deui akhirna mah ngagogoreng kabar dari. Ngasau heula para wargi. Para wargi sadaya, sabada harita somad nyarita tuluy mantili nyarita deui para mitra. Kunaon atuh emang make daek dititah ku si Bardawi? Arinya homa pagawean kitu, pagawean maksiat nu baris ngadatangkeun dosa, Mang. Nya ari teu digugu ku Mamang atawa ku sejena. Tara make ngarerep deui atuh jang jijik RW nyiksa samalagus aya kana limaan batur Mang dipaehan ku si jurig jarian teh. Temal somad. Nah, ari jurig jarian teh siga kumaha kibaraya? Tanya Manor Emed bari neuteu. Matak jurig jarian mah tamleg we, tamleg lah. Nah, tamleg siga si Bardawi. Hay tamleg mah para mitra kuda-kuda tamlegnya. Tamleg mah siga para mitra sadaya. Aduh. Tema somad aduh Manor Emed seuri. Atos nyai tos ngobrol atau ngobrol bae bilih tos puyeng mangkaning tos wangi. Gera leleson anguran sareng pun anak kaditu. Mohon nyai sok kaditu gera leleson keun enjing deui ngobrol mah cek Manor Emed mairan. Nah atuh eceh urang leleson. Nyamidah kakara nyarita ngajakan ngampih ka kamarna. Punten atuh ibu abdi bade ngalun ngarepotkeun ka sadayana. Ngarepotkeun naon nyai mung punten bae di kamar ge butrak batrek sareng bara rawu deh lah. Tembae Bu Sarni. Dehara rese mantili ngoloyong asup ka kamar nuturkeun Nyi Hamidah terus sarare. Kitu deui Manor Emed jeung pamajikanana ngarampih ka kamar sewang-sewangan. Ari somad sarena di tengah imah kalawan make angel sasiki jeung samaksa heula. Batara Surya geus mimiti medal deui mangsa peuting kasilih ku mangsa beurang. Cahaya Batara Surya sumebyar nyaangan sabudeur madhab. Pagunungan sakuriling bungking geus atra katingali puncakna. Pasawahan mayak paksa tungtung deuleu kitu deui kebon teh keur meujeuhna ngemplok leubeut dauna. Hawa seger da puguh hawa pagunungan. Ditingalian asap lungklong daratan jeung pasir-pasir katingalina salubur pinuh ku rupa-rupa tutuwuhan nu ngadatangkeun hasil keur para insan. Bener hawa di pagunungan ampir rata-rata tiis. Cireumis ngarenclong dina dangdaunan anu tinggurilap kasorot ku cahaya Batara Surya. Tampolana di pagunungan anu luhur mah masih keneh ngadingding halimun anu teu matak aneh lamun karasa tirisna teh. Tapi masyarakat nu di pagunungan masanajan cireumis acan murag oge atawa halimun canying rai oge kana urusan ngalaksanakeun pagawean mah teu kahalangan ku kitu, teu kahalangan ku cireumis matak sumingki nu dipikirkeun para mitra lintang ti ibadaheun. Kasebut anak jeung pamajikan katut inung bapa, tapi lain kaum lalakina bae sanajan kaum awewena oge teu kurang nyiar kipayah. Di mana-mana kaum awewe ting alabring make pakaian tatamalan di samping jangkung jeung duduku. Aya nu make duduku samak, aya nu make duduku cetok bari ngagara nong carangka. Si horeng norek ngadon maretik enteh di kontra. Geus puguh kaum lalaki anu digarawe di pabrik. Nu karuli di tempat sejen nu daragang anu kuli maracul. Umumna nyiar kipaya, kaum awewe nu kuli metik enteh katingali meningsa ruhud naker. Garancang pisan maretikna sanajan buruhna teu sabaraha gede oge. Ih bungah we sigana teh nu aya samalah sok kadenge nu keur metik enteh bari ngahaleuang. Di luhur manuk heulang ka kalayangan bari disada gelak-gelik siganunga ngalokan nu keur ngawi. Baheula manurut penceuk beja lamun aya awewe kuli metik enteh bari ngora keneh soko moboga rupa. Teu weleh jadi inceran lalaki boh kumanor boh kunu sejen. Malah teu kurang anu jadi piaraan balanda bangsa balanda kontra. Tapi ayeuna mah alhamdulillah kawasna moal aya jiwa awewe samodel kitu puluhan taun ka tukang. Daina mah beda jamana para mitra, kasebut jaman kamajuan pada ngarti, pada wani kana bebeneran. Contohna saurang mojang tayalia Nyi Hamidah. Di heula kungsi milu buburuh metik enteh. Ih, da nya kitu teu weleh diincer we nu matak ayeuna mah tara ka mana-mana. Ongkoh dicare ku indung bapana. Danya eta hariwang sok sieun anu jadi anak korban nadirina. Wanci haneut moyan teh di imah Manor Emed. Aya dua insan tarurun si horeng mantili jeung somad harita para mitra. Urut anak buah Ki Bardawi tas pamitan. Kanu boga imah terus kebat ini.
nucan tangtu kamana nubaris dituju kumanehanana. Tapi sanggis jauh ti lemburna Manor Emed mah, malah geus turun ti kebon enteh reg mantili eureun di jalan rondaan kalawan harita nanya ka Somad. Kamana heula nya mang nubaris dituju ku urang? Na urang kasarakan kuring heula bae kitu maluruh nu jadi lanceuk sugan aya di ditu. Atawana urang ngadatangan heula si Bardawi? Cek mantili ngareret ka Somad. Nah, eta mah kumaha nyai we lah. Rek maluruh heula lanceuk nyai hayu mang malah. Rek ngadatangan heula Ki Bardawi teu naon-naon, da mang mah kajid. Lamun rek ngadatangan Ki Bardawi ulah jeung mang. Paling-paling mang nuduhkeun imahna ti kaangangan. Kajieun mang rek nunggu we dina pengkolan. Anu ka palebah ka imahna Ki Bardawi. Mang rek nyumputkeun kumaha nyai we eta mah. Kitu kajid teh. Somad teu mere putusan nu pasti. Nya teu naon mang rek nungguan oge ngan ulah jauh teuing. Lain kuring kasieunan mang kabur ngan bisi aya salah saurang urut batur mang. Di ditu tepung jeung mang heug manehna ngayakeun tindakan ka mang. Ari kitu mah deukeut bisa katulungan ku kuring ka hiji eta. Kaduana lamun mang rek nungguan nya sajabana ulah jauh teuing teh, oge kudu rada nyingkur. Di mana aya anak buah si Bardawi ngaliwat ka hareupeun mang tong make ditanya heula, banting we huluna. Nah ku batu nah ku popongkol. Kajeun eta bedog nu mang diinjem ku kuring. Geus apa acarana mang ngabanting sirah jelema ku batu? Para mitra sadaya harita ditanya kitu. Kumaha jawabanana para mitra Ki Somad? Ngasoheula para wargi sadaya. Para wargi sadaya. Harita para wargi sadaya kumaha jawaban Somad? Ditanya kumantili kumaha carana ngabanting sirah ku batu teh para mitra? Hai jawabanana cenah enggeus. Kumaha ari ngabanting sirah ka jelema ku batu teh mah? Ngabanting sirah ku batu mah tinggalkeun ya tuh batuna. Lain ari kitu mah lain ngabanting atuh. Nu kitu mah lain ngabanting sirah ku batu atuh eta mah ngaranna ditinggal ngaranna sirah ku batu. Ari ngabanting ku batu kumaha nya? Somad can ngartieun. Ya kieu carana ngabanting sirah ku batu mah nyamangnya? Si batu teh bungkus ku sarung atawa ku iket sanggeus batu dibungkus. Si tungtung pamungkusna cekelan ngan kudu rada panjang. Kaya di mana itu ngaliwat si tungtung batuna kuter sirahin urang. Di mana itu geus deket bantingkeun kana sirahna ka hartin teu. Oh, kitu. Nya kitu. Ka hartin tu ayeuna mah kumaha da mang mana teu make iket atawa teu make sarung. Matak naon ku baju? Nya tu ari kitu mah. Nya di mana geus aduh hareupan jeung si Bardawi kudu hati-hati nya. Sabab manehna ngabogaan tanggalan nya teh gobang naga sakti teh. Mangaling gobang sakitu seukeut na tong boroningkeun kana raga kana beusi kuat ka karampung atuh disabet ku boga gobang naga sakti mah. Somad meni teu sirikna ipat-ipatan manghariwangkeun inggis ku bisi rempan ku sugan mantili cilaka dumeh Ki Bardawi ngabogaan gobang naga sakti. Ari katamata mah Ki Bardawi jelemana garang naker deung deui para mitra tarapilih bulu dina rek maehan teh para mitra make jeung taraloba pikiran Ki Bardawi mah gebot-gebot teh para wargi. Tara mah ngareret deui cebet-cebet teh mun nampiling. Ceuk paribasana ngadek sacekna para mitra. Atuh harita mantili nyarita deui. Nya pasti we atuh abdi ge moal sologoto mang. Ningareupanna nu kitu patut mah ongkohana kuring mah lamun rek ningareupan hiji maksud atawa pagawean. Teu weleh diperhitungkeun heula. Aeh heuh mang. Ari si Bardawi ngabogaan gobang naga sakti teh di mana naha warisan ti karuhun? Atawa memang ngarebut di leungeun batur? Cek mantili ngadon di selang heula ku ngobrol di setengahing perjalanan para mitra sadaya. Ari nurutkeun ceuk katerangan ti babaturan mang mah nu geus seubeuh mah eta gobang naga sakti teh meunang ngarebut cenah. Bisa urang jajaka anu ngaranna Silam Sijan. Samalah eta nu ngaranna Lam Sijan kungsi pada nyiksa ku anak buah Ki Bardawi. Nanduka teuing ngaranna Lam Sijan ti mana ngabogaan eta gobang naga sakti teh. Nah, hari itu kumanya yang pake talete nanyakan urusan gobang naga sakti segala. Somad malah akhirna mamalik nanya bari neutup kana beungeut mantili. Manehna ngarasa heran oge naon sababna mantili menjiga nu hayang nyaho kana urusan gobang naga sakti. Namun hade dicaritakeun manu ngabogaan gobang naga sakti teh eueuh deui. Lintang ti jenatna bapa kuring mah. Sakitu welas taun anu katukang samemeh bapa kuring maot dikaniaya ku bangsa rampung. Nu jadi bapa teh ngawariskeun ka nu jadi lanceuk jeung ka kuring. Nya dicekelna ku nu jadi lanceuk sabab kuring mah kahiji awewe kadua can sawawa nyekel eta pakarang. Dina waktu harita sanggeus nu jadi bapa kapanggih.
aya nu mahala ku rampognya kuring terus neangan rampogna. Ari lanceuk kuring nunggu anu jadi bapa. Dikersakeun harita kuring ngadon ka langsu teh nyaho jalan ka sarasan. Da puguh kuring teh budak keneh tapi ka akhirna mah kuring terus ka dalon-dalon. Atuh jeung nu jadi lanceuk teh kapangih deui nepi ka kiwari oge. Duka aya keneh nu jadi lanceuk teh duka geus maot. Ngan kabeh dienakeun. Kuring ngadenge beja. Ngadenge selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat. Cek beja cenah. Anu kungsi kadenge ku kuring. Cenah eta gobang teh. Aya nu dingaran Lamsijan. Sakumaha nu dicaritakeun bieu ku emang. Yen si Bardawi bogana gobang naga sakti teh meunang ngarebut dingaran Lamsijan. Ngan kuring panasaran hayang tepung jeung ngaran Lamsijan sugan diparangkeun manehna hirup keneh. Ari maksud nyai hayang tepung jeung ngaran Lamsijan teh kumaha nyai? Somad talete kalawan teuleupas tina paneuteupna. Ari maksud kuring mah rek nanyakeun we balitungan pati jeung ngaran Lamsijan. Da kana pasti lanceuk kuring dipahala ku manehna, moal pati-pati gobang bisa kacekel ku ngaran Lamsijan. Lamun lanceuk kuring teu dikaniaya. Dari sacara diwikeun kitu bae mah kudu jadi lanceuk kuring pasti moal bisa. Komo kitu para boti tinggal tilu jadi bapa. Tah kuayana kuring ngalalana dibelaan sangsara balangsak ngadeng ngandung tujuanna tilu rupa. Kahiji maluruh nu jadi lanceuk, kadua rek nanyakeun ngajakeun balitungan jeung nu ngaran si Lamsijan, sanggeus aya bejana eta gobang dicetekal ku maneh. Atuh katilu perkara nya eta ayeuna rek ngajakeun balitungan ka nyeri jeung si Bardawi. Sabab baheula kuring kungsi disiksa malah ampir-ampiran rek diparagatkeun nyawa. Lamun syariatna teu dibelaan mah ku anakna si Bardawi nyaeta ku jenatna Kang Japar. Jadi lamun diitung teh mah dosana si Bardawi geus moal kaitung mah. Tapi kaharita Kang Japar kasebut anakna pituin, make dikakalakeun kalawan diancam sagala. Tah kitu Ki Bardawi, sifatna luar biasa, kejemna luar biasa. Ka anak sorangan ge kolu make jeung rek maehan. Dibandingkeun jeung Sato masih keneh alus Sato. Sato mah model macan contohna. Sok sanajana sakumaha galakna tara nepi ka ngahakan anu jadi anak. Tapi naha atuh Ki Bardawi make hayang nalasan nu jadi anakna nu katelah Kang Japar. Pokna teh kajeun teuing cenah. Si Japar anak aing di mana pangih didinya ku aing rek diparagatkeun beuheungna. Malah mah tepi ka harita Kang Japar kasebut anakna pituin dikakalakeun kalawan diancam sagala. Sakitu naon sababna cenah pangna Kang Japar dikakalakeun? Kulantaran hayang Kang Japar mawa kabur diri kuring. Nya korbanna teh geuning. Ku emang jeung ku si Jobin. Om. Nah, ari nya ibat para lunteung mah malah teu rumasa nganiaya Jang Japar. Cek Somad bangun reueuh. Ari geus. Saha tu mang? Usaha dikaniayana ka pantarungna ge jeung emang ka tu si Jobin. Temal mantili para wargi sadaya. Oh, bener ai tarungna mah. Ngan mang mah nganiaya mah teu rumasa. Samalah tadi nage dia tu niat rek tarung jeung Jang Japar teh ngan rek nyiwat anakna manor emak ieu Emed. Sakumaha panita ti si Bardawi. Lamun kitu teh mah Jang Japar korban teh sarua jeung si Bardawi keneh. Anu maehanana nyai. Eta mah ku bapana Jang Japar dipaehan lamun emang jeung si Jobin teh dititah kitu mah. Ku si Bardawi mah nya mang bisa tepung jeung si Jang Japar. Cek Somad bisa ari nemal nama para mitra. Tiga pokrol we para mitra kaum dangu. Da memang nya lamun dipikir kadinya nama Japar korbana teh sarua jeung dikaniaya ku Bardawi bapana. Sabab anak buah hana ngana jerma ngalaksanakeun wungkul para wargi sadaya parentah ti manehna. Oge Somad jeung Jobin teh henteu ngahaja-haja rek tarung jeung Japar. Eta mah geus kitu we cukang lantaran Japar kudu korban ku jalan tarung ngayonan dua jalma. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Para mitra sadaya, harita mantili tuluy ngagerendeng jeroin hatena. Dipikir kapal bahadinya nama Kang Japar korbana teh sarua jeung dipahala ku babalak bapana. Mana kitu ge? Meureun anu ngaran Mang Somad bateu salah. Lila para wargi sadaya, harita teh para mitra mantili ngahuleng barang ngadenge katerangan Somad tadi. Kunaon nyai ngahuleng wae atuh? Mang mam, nda dihapunten we nyai tina samudaya kalepatan.
Memang leres tadi geus disebatkeun. Mang anu naon teh hartosna mah nyiksa Jang Japar teh sareng si Jobi namung da tadi ge disebatkeun mang mah Dharma Kitahan Nyai aya paripaos suku samung lengkah bibir samung lemek tak kitu. Nya mang. Memang Kang Japar korbanna teh sarua jeung dipahalaku si wawalak bapana mang. Umatak geus waktuna kuring rek ngayakeun balitungan pati mulangkeun ka nyeri tilu sejena. Umatapna urang bismillah ayeuna mah perkara diri kuring apes atawa jaya, panjang atawa ponok umur gumantung kana takdirna tinu maha kawasa nyatana Allah Subhanahu wa taala. Cek mantili geus giling pikir gede hate kalawan teu mikirkeun sieun pegat pati rek ngayakeun balitungan pati jeung kibar dawi. Harita mantili jeung somad arinit deui para mitra. Anu tujuan nama rek ngajorag kibar dawi. Tapi harita sanggeus arinit deui teh ti eta tempat. Nyimantili jeung somad teu waka kebat kanu dituju. Manehna ngado nyarimpang heula ka warung rek dalahar sabab initna ti imah Manor Emed can sasarapisan. Tuna kayan mantili jeung somad anu keur ngadon dalahar di warung. Urang selang heula nyaritakeun kibar dawi gade gawena iji gimbrang siga nu teu genah cicing. Hampir sapeuting ceput kibar dawingan hayang amuk-amukan bae. Anak buah nanu araya di imah kabe dicarekan di sia-sia di goblo-goblo di tolo-tolo. Gome si Jobin jeung si Somad nu diutus ngadatangan Manor Emed eueuh bae balik. Da geus kitu para mitra sifat kibar dawi. Tadi geus dicaritakeun incakane paribasa. Adat kakurung ku iga, kuat adat batanwara. Hese rek nyorang kana jalan pibeneureun mah para mitra. Naon rupa hayang ngina sorangan, hayang menang sorangan. Lamun aya kaamek saurang oge sok terus meupeuk siang apun. Lamun aya kaamek ka saurang sok terus meupeus keuyang kanu teu boga dosa. Kabeh kabarerang. Komo lamun aya nu wanina mah sok malikan kanu nembang. Ieu mah kibar dawi aya-aya we para mitra nya kal waktosna seep. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung judulna Gobang Nagasaki. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten nu kasuhun. Mangga atuh sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae ka sadayana permios.